tersangkanya enggak. Eh sudah nanti orang keswe hukul gitu. Kolaborasi. Apa dia di haturanan ke payun? Apa? Ayah tembang kidung ngomorot lagu reti. Abah, Abah Nanden. Ngalakukan keluarga besar Rusdi Oyang Percussion. Sor kayaknya bakah. Abdinya lindung ka Allah tebihkeun panggoda setan. Opa. Sugri nengok puji ka Gusti anu sifat Rahman Rahim. Welas asih ka makhlukna laksanakeun parentahna Abah Den anu bagus tebihan jubahanana. Sor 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 ka orang dapurna ieu hirup rukun modal suci alus laku kumaha hade putih araraya araraya pikiran diri pribadi bawa diri sing taliti nenada ka maha suci urang nampi rahmat Gusti anu mana Abah Den anu bagus anu mana ulah arep papagon agama jeung dari agama kudu hade jeung asa samagunakeun anu mapan ayeuna aya dina karidoan Allah sangkana sababnya besangka Abah Adis ye dina poe nu kamari urang temah panungtungan ayeuna urang omenia bismillah nu maha agung rahman sanani rahman Ibu hajat,
hajat demi suci alam pada poe tadi we widai mugi di a pingati jahi genih amin ya robbal alamin mugi gusti nangkayu atau dah sakidu pak sakidu.